Sadar atau tidak? Dan saya berani mempertanggungjawabkan orang ngomong berbuat. Minumlah. Imam Syafi'i komo katamu mah. Namun aya tamu anu minum ulah ditolong. Dan sok ditingali dipencerol ditempuh. Ningali tempuh anu keur minum komo tamu eta hukumna makruh. Wah, tempo. Tuh. Dikatakan bahwa Al-Quran long time struggle. Kita ngerti yang penting penampilannya. Al-Quran itu kuat dan tahan lama. Sampai kapanpun Al-Quran akan pasti mampu memberikan jawaban konkret terhadap persoalan yang terjadi di tengah-tengah masyarakat bahkan bangsa dan negara. Maka bukan yang Nabi jadi omatkan la tushaddur rihal illa fi thalathati masajid. Jadi sunatkan jelema bertolak keluar ingin di imah mengunjungi masjid kecuali 3 masjid di dunia. Sebaiknya sebelum meninggal dunia memeh maut jelema nu mampu ekonomi na alusna saajaran sakali we saumur hirup paling henteu mun warangan kudu ngajaran salat di Masjidil Aqsa, kudu ngajaran salat bari i'tikaf di Masjid Nabawi, kudu nyobaan salat di Masjidil Haram. Mau ngahaji pukul 2 anu kapapai ke Masjidil Haram, Masjidil Aqsa. Maaf, Masjidil Haram, Masjid Nabawi. Jadi di luar mau haji bikin program supaya nyampe ke Masjidil Aqsa. Jauh kan? Abdi ieu leumpangan teh butuh waktu paling teu 45 dinten. Eta teh naik plane, naik pesawat. Terakhir sebelum bandara ditutup karena Covid, abdi tas ibadah umrah ke Mekah heula, di Mekah baru ke Madinah, di Madinah abdi ke Mesir, di Mesir ke Turki, di Turki ke Yordania, di Yordania ke Israel, dari Israel terus menjelajah di wilayah Eropa, balik dari ke Yordania, di Yordan nembe bisa masuk ke wilayah Yerusalem atau kota Palestina untuk menghindari wilayah yang sedang konflik perang. Sebab di Palestina ada 2 titik anu perang tereureun geus belasan tahun bahkan lebih dari waktu nyampe 20 tahun sampai ka ayeuna perang tidak pernah berhenti. Di belah kulon ngaranna di wilayah Gaza, di belah wetan ngaranna di wilayah provinsi Ramallah. Hanya 2 provinsi di wilayah negara Palestina anu terjadi konflik perang tereureun. Masalahna di wilayah Palestina nu sakitu legana sanagara Palestina anu perang teh ngukur di 2 titik, di belah kulon jeung di belah wetan. Mun bapak yang nepi ka Palestina ka Masjidil Aqsa asupna ka tengah-tengah. Itu perang, jadi perang ke tengah, jauh anu perang. Nan anger henteu perang sote Palestina hampir 80% wilayahna geus dikuasai ku Amerika, Israel, orang Yahudi kafir laknatullahi alaihim ajma'in. Palestina mah anu aman manut teu perang mah sakur masyarakat muslim nu sumuhun dawuh. Heueuh perang eta mah. Masjid direbut ku Zionis, ku Israel, madrasah dikuasai, umat Islam teu meunang bergerak, kiai ajengan nu ngomong tema. Masyarakat aya pemuda nu kritis, politisi tangkep gantung di tali gantungan.
Pokoknya masyarakat di wilayah negara Palestina geus teu bisa bergerak hari ini secara keseluruhan. Sebahagian besar negara Palestina terus dikuasai penuh oleh tentara Israel dan Amerika yang tidak lain di belakangnya adalah golongan Zionis. Terang ibu bapak Zionis. Bahasa tekun dibubur bisa mahese. Zionis itu adalah kelompok atau organisasi nu ngarekrut campuran agama di sababaraha negara di dunia. Aya Protestan, aya Katolik, aya Hindu, aya Buddha, bahkan aya nu teu beragama sama sekali. Tugas mana? Satu, menjauhkan anak-anak Islam di dunia ini termasuk di Indonesia tina keislaman. Digeserkeun anak Islam ulah sina fanatik kana agamana. Umat Islam nahaja dibikin upaya supaya jauh tina pendidikan agamana. Ieu nu disebut ku bahasa manehanana gerakan ibtiadul muslimina an islamihim. Menjauhkan anak-anak Islam tina keislamanana. Anak Islam, para pemuda termasuk sejak kecil ulah sinapati nyahon karena Al-Quran. Komo lamun umat Islam masih kena semangat menghafal Quran sampai hafal Al-Quran. Di mata orang Zionis ini adalah gerakan yang sangat membahayakan terhadap agama dan gerakan maranehanana. Karena Islam dianggap musuh bersama oleh orang kafir di dunia ini. Ari kafir teh aya sababaraha puluh rupa kafir. Sarerea kafir mah hiji. Protestan, Katolik, Hindu, Buddha, Yahudi, Nasrani, Majusi, Wasani, kafir inan, kafir munafikin, kafir musyrikin, kafir murtad, kafir asli. Tambah deui ngaran-ngaran kafir rek tercantum dina Quran ngaran kafirna datana henteu. Mereka bergabung ngahajar. Targetnya apa? Cuma satu. Kumaha supaya umat Islam ulah muncul, agama Islam ulah berkembang, umat Islam ulah sina gede, termasuk program Zionis kempesan madrasah diniyah pokoknya. Pesantren harus bubar, masjid kalau bisa tutup total, paling tidak awali pelan-pelan, seminggu sekali tutup, sebulan 2 minggu dibuka, sebulan ditutup, bikin alasan apa saja, lu penting asal bisa. Masjid ditutup, madrasah ditutup, sekolah ditutup, pesantren sudah ditutup. Pesantren dan madrasah macam diniyah takmiriyah lu belajar Al-Quran. Yahudi bikin program jauhkan anak-anak Islam tina keislamanana. Mohon maaf, ieu Bapak Ibu kudu ngarti, ayeuna loba umat Islam anu tertidur pulas. Ayeuna teh seueur teh umat Islam anu terlalu husnudzon, berbaik sangka. Padahal orang-orang kafir itu tidak tinggal diam. Al-Quran menyatakan walan tardo angkal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Selamanya nu baheula nu ayeuna jeung nu engke nu bakal datang. Zaman dulu, zaman sekarang, dan zaman yang akan datang. Selama Yahudi Nasrani masih hidup di muka bumi iya, pasti moal aya Yahudi Nasrani anu ridho ningali agama Islam hidup, ningali agama Islam berkembang, ningali pendidikan Islam maju. Pang nyeri beteung na Yahudi Nasrani lamun ningali masjid penuh dengan berjamaah, pengajian semangat. Mata
luar masjid ngaji ngan ari ngaji di jero masjid masih arna nukurang ari ngaji di luar masjid memperlihatkan syiar dan yang beda. Ari ngaji di jero masjid mah abdi kitu wani gorowokan gitu di sisul adab di masjid. Komo bisi aya kaluwihan bahasa heureuy pan di masjid malaik paragi. Udud di masjid kan kurang halus. Pandai di luar mah bebas. Bapak marek udud rek ngarokok mesin sakali nyeungeut 2 batang jepek asal bisa abi mah moal nyarek akan keur ngaji daripada lulutan mending udud geus sosokan juga sakutah. Kepolisian abdi mana bicara mah pun bari ngarokok dateng galih ngomongnya ngarokok. Ibu bapak kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Kunaon Allah Ta'ala nang Isra Mi'raj Kanjeng Nabi. Isra Mi'raj Nabi itu di waktu 12 tahun Nabi Muhammad menjadi Nabi dan Rasul Khatamun Nabiyyin. 12 tahun dina kenabian. Aya mang teh boboh. Teh. Sawe atuh teh dede boboh. Maji mau muncul ke satu mental isu. Kira pun dekat ciri kumanen teh lain kudu mental WR. Hitam masih lagi kamu boleh batu teh gitu. Atuh katingal ieu batu kesana ti luhur teh hana. Bisi disangkari ceramah enteng. Ceramah teh nya capek. Jawab kudu mikir. Temenang salah, ceramah teh gede resikona di dunia bisa dipenjara, di akhirat namun abdi salah memberikan materi di hadapan Allah. Saya minta hari akan didakwa harus berhadapan dengan pengadilan Allah Ta'ala. Akan satenu ngadang masalah. Rek ngarokok bebas, teu ngarokok bebas, tuang bebas, ngalulut bebas, melulutan bebas. Giliran aya naon aing riweuh maneh balik ka imah sewang-sewangan. Saya punya urusan. Ayo wah. Neangan ulah. Cicing akan datang ke riweuh. Geus eta mah urusan panitia. Konsentrasi yang memaikus muncul kesan keluhur diharap tadi ini kere mana yang bagi watahan gila lagi mati butuh casing butuh nama Allah dan Allah getarangan nilai karena luar Allah manganilai teh kumaha akhlakna imanna jeung kualitas katakwaanan. Innallaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum. Allah tidak akan melihat casing, potongan, keturunan, bahasa, ras, warna kulit, termasuk pangkat, jabatan, kedudukan, profesi. Allah hanya melihat satu, tergantung iman dan takwanya. Pada hakikatnya semua manusia di hadapan Allah sama, illa bittaqwa, kecuali yang membedakan posisi manusia derajatnya hanya tergantung karena nilai ketakwaanan. 12 tahun Rasulullah menjadi Nabi dan Rasul di Mekah. Tantangan bukan ringan Bapak Ibu. Musuh Nabi depan, belakang, kanan dan kiri. Timiti kepala negara, pemerintah sampai ke rakyat miskin, rakyat jelata sepakat. Nabi Muhammad harus terusir dan diusir.
Nabi diintimidasi, Nabi mau dieksekusi. Ratusan kali pencobaan pembunuhan terhadap Rasul. Sababaraha ratus kali percobaan dilakukan untuk membunuh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi karena Allah nu memegang peranan selamat jeung cilaka na manusia, mati hidup manusia, bunga susah na manusia, mulia atau hina na manusia, mutlak hanya Allah yang menentukan. Mata Rasulullah lain terek dibunuh orang kafir teh ngan teu beunang-beunang. Ya aturan Rasul dicari di hiji tempat. Jelema datang leuwih ti 40 urang bawa golok bersenjata geus dihunus teu make sarang. Jarak 20 meter Nabi Muhammad katingali kene. Jarak 15 meter antara si pembunuh jeung Nabi makin jelas. Jarak 10 meter musuh mereka bunuh Nabi beuki nempok keneh wae. Begitu tinggal jarak 2 meter rek ngembakkeun golokna pedangna bedogna sasaranana tihang kopea beuheung Nabi mau dibunuh. Tiba-tiba orang kafir teu bisa nempok Nabi. Poek sehingga mereka menyimpulkan Nabi Muhammad tidak ada di tempat. Kudu ayahan kudu. Si kafir kamananya Nabi Muhammad kamananya bingung. Itu adalah membuktikan ayatna perlindungan Allah terhadap hambanya yang soleh. Itu membuktikan ayatna pitulung di Allah Ta'ala. Disebut di Al-Quran nasrum minallah. Atau terkadang orang kafir sering mengejar kanjeng Nabi katingali Rasul teh wujudna mungkeun geus pahareum-hareum teh jarakna deukeut. Tapi begitu Nabi dibunuh mati, si pembunuh bingung. Sabab dipayungi Nabi ayat 2 mau badak dikencak, 2 mau badak dikatuhul Nabi mau badak, tangan kiri depan mau kabeh, nu mauna geus calangap tinggal saged gebet ya mundur. Pihak musuh pihak lawan takut mundur 1000 langkah. Bari ngomong Nabi Muhammad dari kapal batur mawa ucing paling gede mawa anjing ieu mawa mau. Padahal kang jam Rasulullah teh boro-boro minggu mau kan. Nabi teh teu minggu ucing aja cek kasarna. Tapi dina saat krisis itu mah Nabi Muhammad terancam nyawanya, mau tiba-tiba datang dengan mau ukuran besar. Siapa itu sebenarnya? Lain mau biasa, tapi malaikat Allah, jundullah, tentara Allah nu diutus Allah keur menjaga keselamatan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tina gangguan musuh. Mata lamun Bapak Ibu ayat celah keur berjuang mempertahankan benar yang sebenarnya. Upami para pemuda orang sadayana ningali ayat celah kedoliman, ayat celah keserakahan, ayat celah kecurangan, ayat celah macam-macam zalim, aniaya, licik yang dilakukan oleh pihak-pihak anti agama, anti Islam, nu dirusak agama jeung manusia nu berpegang teguh karena agama Allah Ta'ala, agama Islam, sing yakin Allah Ta'ala. Karena mati itu adalah pasti, tapi memperjuangkan dan mempertahankan kebenaran tidak boleh mundur sanajan sajengkal di atas. Sebab lamun bener teraniaya, lamun kebenaran mau dimusnahkan, upami aina orang-orang bener dizalimi, Islam mau dihancurkan, Al-Quran dinistakan, Nabi-nya dihina, Rasulnya dihina. Allah memanggil kita jaga keutuhan agama Islam. Surah Allah,
jaga aqidah Islamiyah, wabil khusus ajaran Ahlus Sunnah wal Jamaah dengan kemampuan yang ada. Ternyata Rasulullah itu ditekan secara politik. Nukadua Nabi ditekan dari sisi ekonomi. Nusok disebut embargo ekonomi. Ya bener. Awewe nu geus kolot teuing, lalaki nu geus kolot teuing, jelema produk zaman baheula bari latar belakang pendidikan anak-anak, sakola henteu, ngaji henteu, moal pati ngarti ngadenge embargo keun bae lah kolot mah teu ngarti ge bios pati mah asal barudak pamuda nu memprakarsai ayeuna rajaban ngartieun da insyaallah kolot mah tereh paraeh. Hari pemuda kan Abu Hanana macan kene. Da urang macan pungkur sabaraha tahun deui secara teori ieu standar umat Nabi Muhammad teh umur teh mung 65 tahun. Khamsa wa sittina sanatan. Umat Nabi Muhammad teh rata-rata umurna 65 tahun. Lamun Allah merek umur lebih di 65 tahun, 70, 75, 80 tahun masih hirup lebih kagus bengek kesesak napas hirup we. Itu adalah bonus di Allah Ta'ala, berkah silaturahmi, barokah ngahormat ka induk bapak, barokah daek sholat berjamaah bari istiqomah, barokah rajin boga hanca maca ayat suci Al-Quran, barokah sok ngurus anak yatim, barokah ngurus ka kaum du'afa, barokah ngahormat ngurus indung bapak anu geus memerlukan uluran tangan menjadi anak. Insyaallah amal-amal eta nu disebutan ku abdi nembe bakal jadi celah lungsurna kabarokahan ti Allah, umur ku Allah dipanjangan insyaallah. Haroyong panjang umur, haroyong panjang umur. Sing dae kumanyang ka tatangga, sing hormat ka indung ka bapa, hirup atawa maot indung bapa tong eureun yeun gawe hade ka anjeunna. Cenah geus maot lain tuangan leungeteun kanu geus maot. Pangdoakeun sakurang-kurangna tiap mulih salat fardu berarti ngadoakeun ka indung bapa teh paling teu 5 kali sadinten sawengi. Tiap mulih salat fardu matak diparekoskeun ge sukuhna tahiyat teh disebutna ge diuk tawarruk. Ayat tawarruk teh artina birit. Kunaon disebut tiuk tawarruk? Biritna adeg kana tempat nu dipake salat. Beda jeung tahiyat awal. Tahiyat awal mah diukna ngaranna iftiros. Ari iftiros teh di amparan atawa di ganjalan. Sabab sunat dampal suku nu kencang lamun teu kekeongeun atawa tegas dijalikeun nu sehat setiap tahiyat awal dampal suku nu kenca sunat dicalingkan ku bujur urang dipake gadadal mata ngaranna diukna iftiros. Ari tahiyat akhir mah tong diganjelan suku kenca sina nolol saeutik hanapeun bitis nu katuhu dampal ramok suku nu katuhu ditapakeun lamun sehat teu boga kanyeri diuk satengah diparekoskeun. Naon hikmahna? Ami teu buru-buru ngejar urut salat cicing urang. Maka diparekoskeun teh ami hese sina cicing. Sina naon? Baca istighfar, baca sholawat ke kanjeng Nabi, baca tasbih, baca tahmid, baca takbir, baca tahlil. Sok ditambahan ku bacaan-bacaan sejen ngan bebeujeuh
ibu bapak kamu ke ngadu mah rek di mana wae rek ngadu atas ngaji bingonan rek ngadu bubar ngaos bulanan rek ngadu bubar acara rajaban rek bubar kinariungan nu tahlilan sapanjang doa dibaca tapi lamun eueuh doa memintakeun pangampura ka Allah keur indung bapak dianggap eta doa cacat, paling tidak dianggap doa tidak sempurna. Bakat penting-penting nak doakeun ka indung bapak sebagian dari birrul walidain atau nabi anak nyieun kahadean kana jadi indung bapakna. Tuh minimal baca wabighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira, tapi usahakeun bahasa hati doa yang khusyuk, doa yang penuh hikmah, seolah-olah indung bapak urang najat geus hadir di depan urang. Tuluy ka Allah nyuhunkeun Gusti salametkeun indung bapak hapunten dosa kalepatan aranjeunna bilih ibadahna salah maklum indung bapak abdi jalma bodoh abdi hoyong berbuat baik ka anjeunna dako Allah ge dipiwarang hukumna wajib anak hormat ka indung bapak cek akang teh abdi kantos ngaheurinan patuangan pun biang 8 bulan rilana waktu pun biang bade ngalahirkeun abdi hampir setengah hirup setengah mati siap berkorban harta tenaga bahkan nyawa geus dicadangkeun mati karena melahirkan anak tidak masalah 2 tahun kantos nyadap cisusu indung ratusan kali kiih ngising niceun geuleuh dina bangkuan anjeunna nu nyeusehan pakaian abdi keur leutik anjeunna abdi apal diuk di bangku sakola ti mimiti SD urusan aranjeunna indung bapak sakolah hayang ka SMP urusan indung bapak tamat SLTP naik hayang ka SLTA urusan indung bapak komo hayang mondok pesantren atau kuliah di salah satu perguruan tinggi urusan indung bapak keneh wae nepi ka kawin urusan indung bapak keneh wae hayang boga imah urusan indung bapak berbaik lain cigiih berbaik cai socakna keluar bari ngucapkeun astagfirullahaladzim astagfirullahaladzim dinas ngaduakeun indung bapak saur rasul cirian anak nu sok ngahormat ka indung bapak minimal doa komo ngaduana teh kana celak cipanon moal sangsara ku ekonomi moal balangsa keluarga bapak moal hesek nyaman gawe insyaallah rezekina dibarokahan ku Allah taala jalan hidupna dibuka ku Allah taala eueuh rumus anak nu tukang ngahormat ka indung bapana hidupna kudu sangsara kudu balangsa tapi sabalikna anak nu teu takdim ka indung bapana anak nu teu hormat ka indung bapana anak nu kurang ajar ka indung bapana indung gering bapak gering diantep ku anak teu dipikirkeun anak mah bongbong pengusaha atau pegawai negeri dahar teh di warung nasi di restoran terkenal nu make PPN 10%. Ayam goreng, ayam panggang, nanaon ayam dahar, makan siang, makan pagi, makan sore itu boleh di restoran minimal di Ampera hari bapakna indungna ukur jeung gepuk kerupuk bari geus leuleus teh kerupukna ge geus umpak kerupuk ngelap digegel teh nyelap dina huntung. Padahal indung bapak mah lamun urang sadar da ku bapak ge karaos ieu boga dahareun saeutik macabut pajen urang teu kabagian daripada anak incu teu kabagian beak dahareun ku anak nu sugema teh kan urang bapakna jeung indung. Terus kan
Kangge beli bubur kacang sakantong, beli gasol sakantong, janda datang ka imah budakna keur kembang doa. Papa tatang, deui papa masih tatang. Bapak datang. Terus kuku bapak ukur beli lagi dengan segitu gitu. Gasol sakantong, duitna pas-pasan. Beli bubur kacang sakantong, hari budak geus wieulaan beli jempa. Bapakna mah urang ngajak ukur melong. Beli buyal unceli budak rahasian sugema urang indung masih siap lapar asal anak manghindar. Ayeuna urang geus karorot kieu piraku teu mikir siga urang baheula ku indung bapa. Terutama ka indung si kuring titik kieu. Dan sehingga bicara kan itu kan yang nyarita ke luar negeri bagianan. Tapi udah dampak lu positif teu matak hade ka indung acan rugi anak itu. Penyian sekolah agama kita ngaji mingguan bulanan teh ami hafal bener jelema supaya muncul kasolehan. Meski ilmu saambut hulu Quran 30 juz katalah hadis katalah pasantren di 80 pasantren kadieu pinah pasantren dikamunukan ilmu na salaput hulu eueuh pertanyaan nu teu kajawab dibong kabeh kontan saha wae nu nanya harita ngomong harita dijawab tapi akhlakna kainu bapak terhormat jeung dulur kurang aku jeung baraya teu somea rumah tangga abul-abutan apuratur masih ilmu salaput hulu masyarakat bakal nganilai moal percaya pasantren 100 pasantren kiai ajengan walideu ku jelema anger we di masyarakat mah urusan akhlak perilaku leres teu ajengan ngawuruk batur muin beres ngawuruk limonan kapake ku kolot ku budak ku pemuda lamun ajengan eta ustaz eta nu ngawurukna nu nyeterancan jentre eces kaharti dipesek hukum teh kaharti khutbah Jumat ngareuna maca Quran halim nikmat ngawuruk halus tapi akhlakna teu sae kebun kacang pemajikan tatangga beak diuriksa kebun kacang sholat remen kaliwat padahal ilmuna salaput hulu pangarti ngaloba mun ngobrol nerangkeun agama boleh teh kemang boleh kaharti ku kolot budak akhlakna beuteuh moal matak dituntutkeun ku jelema jeung moal matak dipercaya rusak akhlakna aja ilmu naonna saluhur-luhur pangkat mesin bintang 4 di pundak jadi menteri jadi presiden sekalipun tapi akhlak ka kulawargana butut akhlak ka indung bapana butut akhlak ka masyarakat na butut akhlak ka lingkunganna butut akhlak ka Allahna butut bakal jadiina salamana dunia akhirat. Naudzubillah min tak menakang hidup mun pagawe negeri hayang naik pangkat sukses mengejar karir tukang usaha hayang gede usaha naroba relasina mun tukang guru hayang ulah pegat aya we pigaweun teh bari awakna jag sehat boga budak saroleh lulus kajian imah teu pati alus tapi hidupna bahagia tenang tentrem insyaallah ku Allah bakal dibere ketenangan dan nu boga mobil HDG can bunga aya jelema nu mobilna panganyar-anyarna Venturer Innova anyar-anyarna tipe nu halus-halus mah mun Pajero 4x4 potongan terbaru hari ini hargana mentas di 600 juta loba jelema anu mah isukeusnya makan tarang majarkeun abdi teh nuju poekeun ieu ngomong poek teh tengah poek ereng-erengan nyebutna poek berarti lain poek fisik tapi poek hate hilang ketenangan aya jelema anu tukang ukur buburuh kerja serabutan tapi hidupna bahagia katempok pamajikanna nalingsi padahal di mana mau ukur duduk
sapotong naik sapotong henteu kajian dahar ukur jeung sambal jeung uyah diperlukan nogata diperlukan daging hayam ngeunah. Aya jelema nu usahana mapan pegawai negeri gajina geus nyampak tiap bulan geus teu kudu dipikiran deui tinggal neangan ruang berairna di sisi tinggi hirup ribu pamajikan teu matak jadi sumber kebahagiaan boga anak tilu teu walagri nu cikal amandel nu awewe conge nu bungsu buduk bari cacingeun beuteung na heran ngising di buruan musrat masreh hutang we ramah kasapur tukang dagang kredit gablek hutang we dagang tupperware nganyu tukang dagang daster nganyu nu dagang sabun nganyu tukang kecantikan nganyu tukang kredit alat-alat dapur nganyu kabang emo nganyu bang emo rek sila sakun sumber enten teu meunang bakal jadi sumber malapetaka. Kunaon da cari cingnya sigana ieu loba nu jadi langanan hindari usahakeun nu mata ngaganggu kana ketentraman jiwa hindari ulah bersentuhan jeung maksiat ulah bersentuhan jeung doraka ulah bersentuhan jeung hal perbuatan anu ku agama dilarang sabab pada ujung-ujungna mata capek hate cilakana diri teh akibat salah langkah jeung salah polahna korban hawa nafsu. Oh maksudna deui kagok dari kasih heula deui. Jadi memang bicara Isra Mi'raj Nabi ge tingali 12 tahun memang Nabi ku Allah di Isra Mi'raj. Bagaimana kehidupan Nabi di Mekah? Rasul ditekan secara politik. Ditekan politik kata diberi ruang masyarakat teu ngaku pemerintah komo negara nu berkuasa teu ngaku malah Nabi Muhammad sababaraha kali diusir naon putan panna Rasulullah sababaraha kali hijrah teh pindah tempat Nabi hijrah di Mekah nu kahiji ka Habsyi ibu terang Habsyi teh negeri Habasya dulu namanya Habsyi ayeuna Habsyi na aya ngarana geus ganti ayeuna mah Habsyi teh namina negara Ethiopia atau Ethiopia hari ini adalah Habsyi zaman dulu. Kanggo naon Kangjeng Nabi pangna ku Allah diperintahkeun perjalanan sakitu jauhna Mekah jeung Ethiopia teh beda negara lain cuma puluhan kilo ratusan kilo karena Nabi menghindari di Mekah teh diberi ruang dakwah teu meunang ngajarkeun tauhid la ilaha illallah teu meunang nyebut Allahu Akbar wae nyawa melayang. Mekah zaman dulu itu gawat bin gawat. Mekah dulu lain siga Mekah ayeuna Pak. Ayeuna mereka etikaf bebas, sholat di Masjidil Haram bebas, rek umroh terus-terusan bebas, mau baca Quran di Masjidil Haram bebas, mau etikaf bebas. Cuman selama Covid mah balik nanti Mekah ke Indonesia kudu aya karantina saminggu atau 7 poe genep penting itu 7 poe 7 penting lamun penting na 7 poe anu genep lamun penting nanu 7 berang nanu genep simkuring tadina akhir bulan Rajab ieu berangkat umroh ngajan kudu karenting sebab geus 2 tahun heula teh teu ka Mekah. Di Covid itu penyakit gara-gara si culik Covid eta umroh macet
munggah haji wajib menang nabung nunggu belasan tahun. Rakyat muslim di kampung ngejual kebun, ngejual kain, ngejual sawah, entok dijual, meri dijual, domba dijual demi menghadapkan diri ke Sang Ilahi Rafi melalui pekerjaan ibadah haji 2 tahun di Indonesia 2020 Hijriah total tidak memberangkatkan ibadah haji. Semua beralasan demi menghindari penyakit mematikan alias COVID-20 kurang hiji. Terus harus baik 18 20 kurang hiji TC kakek kakek. Nanti geus 2 tahun kan ngaji henteu, umroh henteu, keluar negeri henteu. Tadina akhir Rajab, beak bulan Rajab saya berangkat, insya Allah. Tapi ayeuna aya nu anyar deui. Aya varian Omikron. Jeung eta penyakit teh dipikir-pikir ku abdi geus 2 tahun jeung dicatat 3 tahun ayeuna. Tiap yang hareupan Ramadan Covid teh meningkat. Idul Fitri meningkat. Hari Imlek bebas. Penyakit teh. Hari Natal lalu ningkat Covid. Giliran umat Islam terbangan datang deui. Mata kadoa kabarengan. Mudah-mudahan COVID-19 segera dihilangkan dari Republik Indonesia. Amin. Yang kedua, bagi para elit politik dan pengusaha, demi Allah saya tidak ridho lamun alasan COVID penyakit mengorbankan rakyat demi mengeruk keuntungan sebanyak-banyaknya, ulah mencari keuntungan di atas deretan air masyarakat. Silakan netral sih bener, informasi nasi waras, transparan di masyarakat. Penguasa udah licik. Umat Islam geus 2-0, tiap hari besar Islam digeser sapoe. Hiji Muharram pindah pada tanggal 2. Ini ada apa sebetulnya? Lamun dengan alasan COVID penyakit, geus divaksin. Aing pangheula dari vaksin masih patah dening beunta. Cenah kate nyontohan, aing leuwih hayang divaksin hayang ka Mekah. Elah jadi syarat aing gedog. Pak Camat, Pak Kapolsek, Badan Ramil, Pak Kapolres, Badan Invitasi, pakai bios teman pakai di foto. Tuliin baliho gede di sisi jalan. Ditulisan ngaranna saya sudah divaksin. Pasebatan siap, tetapi ulah pae didagangkeun. Da uing manggeus ieu divaksin teh. Ieu mah sadar sorangan sabab jadi syarat mun teu kitu moal bisa ka Mekah. Uing geus divaksin hayang ka Mekah. Ari hek divaksin bos ka Mekah teu jor. Kemarin dengan itu tahun 2020 ini kita memungkinkan estimasi Kementerian Agama mungkin diberangkatkan tapi dalam batas tertentu. Tapi bagi para calon jemaah haji baik pemula nukakara atau nunggu setengah 2 kalian tilu kalian hukum sunat sebaiknya segera divaksin dulu sebagai persiapan. Da abdi teh boga porsi tahun 2020 hiji kamari teh abdi teh bagian munggah haji asli teh boga porsi sorangan. Sing kuring deui abul abdi munggah haji geus 15 kali ngan boga daftar 3 kali deui can kainitan duit mah geus bayar aing teh bawa heula di negara. Aing giliran duit ini geus divaksin jeung teu tulus. Lamun teu narima kana takdir tak nyeri gemgerong nan kalau masyarakat jadi upahan we ka jamaah keun aya abdi madang geus ieu munggah haji na kerman yeuh ka mata ari munggah haji disebutna tuyupullah kamu Allah di dirinya boro-boro urang rek namu ka Allah jeung rek namu ka jelema ki katatangna anggar we ulah sakarat urang kudu sakarat boga imah ulah boga imah kudu dipaksa urang rek namu ulah ka mana-mana lagi itu engke dakwaan tanyakeun kana boga imah dinten naon ayatna jam sabaraha teh waktosna abdi aya kaprieudian bade ngadeuheus bade natamu eta karek kamu bener ya
mah tamu Allah pan Allah nu boga mata tetulus nu ngahaji ge Allah can siap menerima akang sebagai tamuna dagohan we sugan engke jadi tamuna jeung hikmah teh lamun akang ini ayeuna kan kene aya kene kopi irung ge kudu digere siga mending edan engke mamual geus eueuh kopi na jadi moal digere-gere deui jeung lamun teu tulus satarukan akan kanyat bebenah kaburu sausum dupuh deui aya teu murah kaburu usum kadung kuahan deui ari aya kan nama bekal cek abdi nya cek haji nama bekal tapi kan satahun teh Allah biaya hidup beak deui geus kumaha akang kitu mah cingting marima we kana takdir geus kurang kumaha uing mah babantu ka nagara ka pamarentah ngadeng-dengkeun jelema sina cicing geus nyangka batur mung kopi bongan jadi salah suntik sok biasa ini suntik nyuntik kosong di kebun bojo disuntik himpe nanti menang-menang mah tadi habis dijalankan lamun disuntik berangkat tapi harus disuntik nah itu ayo asa ditipu rana sana bodoh kan sia benar vaksin kehet mengajual setungtung menyin masker cabeak masker mau katamat di Indonesia apa penyakit geus jualan masker geus beak atuh lamun dieureun ayeuna eta nu jualan masker kamanakeun stokna loba matak gawe ngadaguan ulah geus beak barangna kaparek insyaallah selesai ibu bapak kaum muslimin rahimakumullah bisa dilanjut Kanjeng Nabi hijrah ke Ethiopia ke negeri Habasyah. Tetapi begitu Nabi nyampe ke negeri Habasyah, Rasul mau dibantai, dibunuh mati. Ratusan masyarakat rame-rame bawa golok dikeringkan ke pimpinan bunuh Nabi Muhammad, bunuh pengikut Nabi Muhammad. Jangan terima kedatangan Muhammad, habisi Nabi Muhammad dan begitu pengikutnya. Engkau Allah ditarik di Muhammad setback balik di ke Mekah. Gawat dihabsi gawat lebih parah tibatan di Mekah Rasul mulih dari ke Mekah ia dalam rangka tekanan politik tidak lebih tidak kurang di Mekah situasi lebih memanas Nabi diperintahkan hijrah can Isrami raja jadi berangkat Kanjeng Nabi ke Taif di Taif ku kaum Bani Sakif Nabi pada dibunuh bahkan ratusan manusia bawa batu dilempari Nabi ku batu nu bawa bedog bawa buka bedog nu boga lingis mawa lingis nu boga pedang mawa pedang Rasul diboro alabatan moro anjing edan Nabi nangan hiji nu moro puluhan ribu itu bapak dugi katarang Nabi soeh salga katarang Nabi momplah akibat lemparan batu seket kena kana tarang Nabi nuku Rasul teka tangkis ku panangan tarang soeh dua bawas Nabi nupayu coplo akibat lemparan batu jubah Nabi hampir basah kuyup darah segar keluar tina tarang ongkoh tina bubusi ongkoh dawawas na coplo dirangkul Nabi ku Siti Fatimah putri kadeudeung Rasul mun cek urang mah Abah tapi datang nyebut apa? Ya Rasulullah, wahai utusan Allah, perjuangan pasti akan meminta pengorbanan. Tidak ada satu kebahagiaan tanpa pengorbanan. Pengorbanan adalah syarat dalam memperjuangkan keadilan dan kebenaran. Bersabarlah wahai ayahku, bersabarlah engkau wahai ya Rasulullah. Rumah sakit can aya, puskesmas can aya, bahkan puskesmas pembantu teu acan aya. Siti Fatimah bingung ningali darah Nabi geus kaluaran terus teu eureun-eureun. Aya selimut Nabi sakapun jadi sama, sakapun salimut nu sok diamwa ku Kanjeng Nabi ku Siti Fatimah diambil anjeunna gaduh inisiatif diduruk dibakar sekarna dikumpulkan dengan bacaan Bismillahirrahmanirrahim hanya dengan pertolongan Allah saur Siti Fatimah ya Allah damangkeun luka Bapak abdi utusan engkau ya Allah
mudah-mudahan ulah aya bekas bekem tarang nanu soeh ngebuyal darah teteh ku sekar tilas sama Nabi ditekepkeun kana tarang ku Siti Fatimah sambil membaca Fatihah. Menurut riwayat lain membaca umil Quran sampai waladhdallin. Beberapa detik harita keneh luka dina tarang Nabi bersih rapet tanpa bekas sama sekali, seperti tidak ada masalah, kecuali wawas teu bisa ditapalkeun dina geus coplok hese kawas bapa nu ompong bayana we open cup nu gaya. Rasulullah boleh deui ka Mekah. Itu perjuangan Nabi dina nganjirkeun agama. Itu pengorbanan Rasul dina ngajarkeun la ilaha illallah. Itu perjuangan Rasul keur nyebarkeun kebenaran. Jadi Bapak Ibu mah kajian patungan 200.000, 300.000 ke rajaban eta ge pengorbanan, tapi can sakeprul-keprul acan perjuangan urang untuk Islam mun rek dibandingkeun jeung perjuangan Rasulullah berikut para sahabat. Kaum muslimin rahimakumullah, kanjeng Nabi mulih di Mekah. Di Mekah situasi makin memanas, bahkan ribuan manusia turun kabeh mau menyerbu Nabi. Langsung instruksi kepala negara Abu Jahal, habisi namanya Muhammad berikut pengikutnya. Allah memerintahkan kanjeng Nabi berangkat dari Muhammad keluar sudahnya terkecoh maksudnya berangkat teh kahabisi deui Nabi teh. Mata hijrah kahabisi mah Rasul 2 kali. Hijrah pertama, hijrah kedua ka Taif, hijrah ketiga kahabisi deui ka Ethiopia. Situasi makin memanas, Nabi mulai dari Mekah. Di Mekah terus-terusan Rasul diteror, dibully, disiapkan tali gantungan, disiapkan tempat pembunuhan. Kanjeng Nabi diminta supaya berhenti dakwah agama, supaya Nabi Muhammad berhenti dakwah Islam, Nabi Muhammad berhenti mengajarkan la ilaha illallah. Kalau tidak berhenti, Nabi Muhammad siap-siap mati di tali gantungan. Apapun yang terjadi, saudara Rasulullah demi Allah, karena ini merupakan perintah Allah. Saya Rasulullah Muhammad bin Abdullah pantang mundur berkalang tanah. Sejengkal pun saya tidak akan mundur, dan saya tidak akan melepas kebenaran, tidak akan melepas agama. Tetap agama hak adalah Islam. Sekali Islam tetap Islam. Urusan hidup mati urusan Allah, bukan urusan aku. Maka Rasul diperintahkan hijrah ke Madinah. Mung memeh kanjeng Nabi hijrah ke Madinah, ku Allah Rasul dipanggil heula melalui 7 lapis langit dugi ka Sidratul Muntaha. Itu nu disebut prosesi Isra wal Mi'raj. Makanya segala keberhasilan harus ada perjuangan. Allah berfirman di Al-Quran, inna ma'al usri yusra, fa inna ma'al usri yusra. Usri adalah kebahagiaan, kemenangan, keberuntungan, kesuksesan. Yusron adalah berbagai kesulitan dan malapetaka. Biasanya Allah Ta'ala lamun rek masihani yusron kesuksesan ka manusia sok diproses heula ku usri heula. Allah yusron tanpa usri. Tah tinggali kenteng. Naon beda bahan baku kenteng jeung hawu. Hawu cowok keni kenteng teteh dulur sabraina. Sarua-sarua tina tanam ning beda di tempat keunana kenteng mah di luhur, ari hawu mah di handap, cowok mah digigir deket hawu sakapeung mah nepi ka geuneuk hideung teu puguh patut rupa cowok. Tara aya beja jelema ngepel hawu osok beujeuh ngepel hawu sanajan can aya kompor gas baheula. Ngepel di dapur pagawean ibu. Ngepel. Aing ukur ngepel dolok saleutik enggal dilap dipel.
gini ari hawu magus cakeun hideung ku ibu tadi pel-pel mestinya lamun mangin logika kudu geurakeun ngepel hawu na geus belok hideung naonana hawu ari teh mah keramik di dapur paling ukur kotor belok moal sabelok hawu ning ari nu belok saleutik di kolak ari hawu nu geus hideung momolokot tadi kumaha Bapak Ibu sihat dah memproses itu sebarang citak jadi dari taken hari genteng macam itu digalai diluluh ditincak lebih kali ke ayeuna untung aya mesin digocok dina mesin can deuleus lihat macan dicitak geus katempo manyi kakarek asupkeun kana citakan geblung leno tinggal digeureun gawani anu nyeun genteng dina kumaha termasuk mesin pakai mesin dia komo anu pakai mesin lain dikecet pecet nu nyesa kesakenteng nunggu dianginkeun tilu poe tilu penting nepi ka saminggu diangin-angin cadi kumaha geus saminggu kakarek dientepkeun derek dibakar didulu minimal 24 jam sapoe sapeting suluh beak sabaraha puluh kubik make ngebakar genteng nepi ka beureum candi yakini genteng asalna can eureun ku tukang genteng di beuleum berproses na banget ladang sabar diproses dilenyek ditincak dibebeutkeun dipoe diibun dianginkeun dibakar hasilna geus jadi genteng aya bedana nu bali genteng diseret di talian kajian bapak beli kenteng dengan 5 jam lama sudah pernah beli kenteng di masjid talian ke plastik lapiak seret ya minimal kenteng dipanggul dihargaan bawa kenteng digusur naik karena mobil rekol desa rekuso kenteng hakikatnya ngomong ke supir awas aing bawa ke sini tapi minta hati aya jalan maloka wayahna turun gigi rem mun aing ancur sia nu hianatna eta ngagugu supir ka genteng sia dina jalan alus lempeng lompat ke 60 70 kadang-kadang 80 mangih tikungan turun gigi tina 5 kana 4 tina 4 kana 3 mangih jalan logat makomo nepi ka ditincak rem teh disana ku supir kiwiwi nepi ka setengah eureun mobil si ore kaya logat dihareup rekot eta mobil nepi ka budak gideung rekot leumpang teh paling dina 10 madeureun we naon sababna hawatos bisi genteng pupus begitu dibongkar turun tina mobil dengan hati-hati sok diteureun pangluhurna habu mah diharap kenteng mah diluhur naon sababna ladang diproses kiai ajengan jadi kiai lain ladang kenteng kentel pujit kurucil masantren belasan tahun kurang bekal atur segala rupa masalah kurang dahar kurang sare dipolok hal biasa tapi tinggal hasil lamun sadar diuji coba tekun istiqomah teboga bekal lawan kusobat temangi dahar lawan kusobat temangi dahar niatan puasa mangi dahar niat buka puasa rata-rata nu jadi kiai teh lain nu kaya lain nu beungar jelema leutik urang kampung tukang bubur manu bapak nage tukang bubur nemo tukang kuli bangunan tukang kuli pomo kadang-kadang tukang ngumpulkeun barang-barang bekas plastik butut nu indungna tukang bubur ngoret bubur gacong bubur ngaramet bubur tandur jarang jelema nu kaya di pasantrenkeun 100 hiji orang kaya ka pasantren lain eueuh ngan langka nu boga duit mah ka ditu we sekolah kuliah perguruan tinggi sarjana dini sudah gak alun biak tahun kurang disebut sarjana gak alun
tiap dulu testing gagal, gagal. Mata kampuran bapak ibu yang orang cemana lah, lain ulah nyakolakeun anak pek kudu sekolah itu harus, tapi jangan anak enteng terhadap pelajaran ilmu agama. Sekolah harus, tapi jangan anggap pendidikan di pesantren pendidikan yang tidak sehat. Sekolah harus, ulah dianggap ilmu kiai termatak berguna di kehidupan di dunia sampai di akhirat kelak. Setiap orang tua kadang punya cita-cita hayang boga budak anu soleh. Moal aya lamun abdi nanya ka hiji jalmi di dieu. Moal aya jelema nu cita-citana boga anak hayang jadi bangsa, jadi jablay, jadi pelacur, jadi pembunuh, bakar narkotika, sangsara barangsak miskin TBC. Setiap orang tua hayang boga anakna jujur, mujur, pintar, bener, cager, tur bagus. Hanya dipakai pabun tangan kusararea jadi abil yatama, abil masakin, bapakna anak-anak yatim, bapakna orang-orang miskin. Ekonominya lebih daripada mapan, ilmunya mumpuni, akhlaknya luar biasa, kepedulian ke lingkungan, ke sesama luar biasa. Itu pasti cita-cita keinginan bapak ibu. Tapi lamun budak teu dididik pendidikan agama, teu ngaji belajar Islam ka kiai, ka ustaz, ka ajengan, ka pesantren, bapak hayang boga anak soleh jeung ibu, itu mimpi besar. Karena matematika teu mampu nyolehkeun anak-anak bangsa. Bahasa Inggris teu boga konsep keur nyolehkeun anak-anak bangsa. IPA, IPS moal mampu nyolehkeun anak-anak bangsa mutlak secara teori. Soleh teu solehna putra urang ti mimiti budak nepi ka remaja, nepi ka kolot pisan, nepi ka maut, itu tergantung sentuhan religi, sentuhan agama, belajar tentang Islam, sing ngarti kumaha akhlak Nabi nuju budak, kumaha akhlak Nabi ketika tampil remaja, kumaha akhlak Nabi menjadi pedagang, kumaha akhlak Nabi menjadi pengembala, kumaha akhlak Nabi menjadi pemimpin di tengah-tengah istrinya yang banyak, kumaha Nabi menjadi panglima di medan perang, kumaha Nabi sebagai warga negara. Tingalikeun kakarek lamun akhlak anak orang dibina dididik nyentok ka Nabi ka sahabat ka para aulia ka mukmin soleh lewat mentransfer ilmu agama, kakarek aya harapan jadi anak anu soleh. Alhamdulillah. Tapi mesti ngarti naon make kudu aya madrasah dinya, naon make kudu aya ngaji pemuda keur nomean akhlak. Selain daripada itu ilmu teh alat kontrol, alat ricek kanggo keabsahan ibadah. Syukuri gaduh anak salah nu hiji mah jadi dosen bidan di sekolah, nu hiji mah ayeuna geus sakola di kedokteran ngan can tamat. 7 anak abdi masuk pesantren kudu babu ngaji jadi kiai. Cek abdi cukup hiji jadi dokter, hiji jadi bidan mahir. Tapi nu 7 anak kudu babu ngaji. Lamun abdi bapak nami kakari, masa pesantren kudu bubar di perjalanan? Berarti anak kudu siap jadi kader keur melanjutkan perjuangan cita-cita demi izul Islam wal muslimin. Anak PKI ini bangga ngomong jadi anak PKI. Betul? Lamun anak kafir wae, anak pengkhianat bangsa, pengkhianat agama, merasa bangga. Piraku bangga tidak bangga boga anak soleh. Ulah ukur ngomong ukur hayang jadi anak soleh. Dibibiti kercukuran hariung asna juru saci manawa berak jelema ratusan bahkan kabeh kolot budak dionan kanu aya berkatan antara hesedangan masih nanten karena ngaji bingon antara datang kabeh datang di bahangan kan dionan kana tahlil mah pokokan cukuran
sanes di Lembur Batur. Ieu mah abdi manyaritakeun di Lembur Batur cek. Aing di dieu gitu. Di Lembur Batur nu sok kana ngaji munyonan susah datang, tapi lamun aya berkat di babahanan habir kolot budak di Lembur Batur. Lain di dieu di Lembur Batur. Atuh ieu di Lembur Batur cek abdi mah. Beuh simkuring sanes sabulan-bulan mohon maaf da surah nu hafal na urang teh mah di bawah abdi mah loba alumni na loba santri na urang teh abdi mah tara mikiran ekonomi sok ieu sok capek keneh mikiran santri anak didik bisi balik ka imahna hiji teu boga ilmu gagal ngaji atawa boga ilmu ngan teu manfaat. Jujur abdi mah nu paling dipikirkeun nomor 1 eta mah nu dipikirkan dengan nasib anak didik, nasib santri ke depan. Saya tidak mau punya alumni, punya santri, punya anak didik nasibnya susah. Saya tidak mau punya santri, anak didik nasibnya terberkah. Saya tidak mau ningali nasibnya anak didik yang hidup di bawah garis kemiskinan. Saya berusaha menjadi bapak didiknya. Kumaha berupaya membesarkan jiwa, hati, serta kehidupan mengawal anak-anak kami di depan masyarakat agar mampu berkiprah untuk nusa bangsa, agama dan negara. Sanajan baroga budak di pasantren namun nanturan teh tara pati papangi kajengan teh boro-boro barang bere nanya ke tara. So aneh. Wih itu cici kadang-kadang ke rumah mobil. Jauh minum bapak wadi dari pesantren. Pelede sakapun mananya henteu boro-boro barang bere anggar we bawa timbal jang anakna dadar telur jang anakna goreng ireum jang anakna disangka aing teu beuki beureun goreng ireum. Punten deui nyengir ka akang. Da budakna geus lila. Osok akang osok tah. Nu sejen ditaran. Dari sisi ekonomi lamun jadi kiai faktorna ekonomi meningtong dari ajeuna siap-siap kecewa lamun jadi ajengan faktorna ami meunang upah di wali murid mana aya wali murid sok kare upah ka kiai paling satahun sakali 100.000 sakapun mamikeun jakat kokotorna daki lain bageul 100.000 bagi 260 poe sok ini sabaraha rabu guru mata sumat tapi begitu ngamalkan ilmu satu kewajiban mendidik anak manusia itu suatu kewajiban komoil jelema anu geus datang diserenkeun ku indung bapana mun abdi ngadolimi mengkhianati teu ngawurug teu ngawarah teu ngadidik saya bakal dituntut baik di dunia komo di akhirat. Bapak tahados binti mah geuling abdi kaya awak lintu sakit masuk tinggali ke WC panglingali dia kira-kira jelema potongan sangsara lain kira-kira anaknya cek bapak dia kira-kira potongan jelema susah apa lain tapi matara pikiran ekonomi umal penting asal bijil di mana duit 3 juta mah menarik umal penting dia paling hayang asal target komo lamun niat hayang dibayar karalun Allah yang nonton nyaritakeun nu galim ti batur. Dulur abdi jadi pengusaha, dulur abdi saya pun sabapa jadi pegawai negeri. Gajian teh ngan sakitu-kitu. Mun kakak ge karaos tinggal ngitung nih golongan sabaraha. Namun golongan C sabaraha hiji gajihna sakitu aya tunjangan fungsional sakitu guru SMP bali sarjana ulah ngitung sertifikasi heula ieu mah gaji pokok we tambah tunjangan beas geus diduitkeun keluarga abdi perpres tapi boga lacet kepala sekolah di SMA itu upahna 4.850.000 ngan beda aya tambahan sertifikasi sok dibikeun per 3 bulan sakali 4
4.850.000. Lamun dijejengkeun 5 juta abdi mah lain ngabulkan. Duit 5 juta di mata mitah parin. Duit 5 juta aing mah bubar rumah tangga naon. Bener, abdi mah lamun ku Allah dibere milik sabulan 5 juta, geus mah maler ngidul. Tuh komo ieu mah aya Kang Maman. Urang benteng asli, sakabeung jadi urang benteng, sakabeung jadi tetangga pasantren. Da boga dapurna 2 lainnya dengan imahna 2. Tah saksi hidupna terus. Mangka dia mah anak loba, minantu loba, incu loba, bios akang teu naros beugeuh sayang nyaho. Tapi boga incu 10, minantu 4, termasuk mutani muka ngaji Quran eta anak abdi. Matak ngajak ku abdi ngaji Quran abdi teu ditarikeun teu bisi bersaing ditohakeun minantu. Akang boga budak mun lalaki rumah tangga awewe boga salaki lumayan ngurangan tanggung jawab hiji dibawa ku salaki abdi mah lain teu niat ngagonggorokan para lunak mun lima bagian tina syukuran abdi mah namahan anak teh justru namahan urusan namahan minantu tambah pikiranna da abdi geus janji ka minantu nu mana wae ge kabeh nu daek jadi minantu mitah parit tong mikiran mobil, tong mikiran motor, tong mikiran ngaji, tong mikiran umroh, tong mikiran dahar, tong mikiran imah. Abi mah kami nantu timimiti dahar, imah, mobil, ngaji urusan aing. Siapa ngaji nguruk si waras, bimbing santri komitohakeun eueuh, contohan akhlak masih harus sing jadi jelema. Mun mitoha sia keur eueuh, sia paimaran tuluikeun berjamaah teu kitu ku aing minantu dipacak paminantuana. Ini ngagarugu we minantu. Nah abdi kudu mikir. Bagian haji kudu ngomong ngaji tuh. Nu kudu ngongkosan abdi mitoha. Hayang boga imah abdi nu kudu nyieun. Tapi mataran memaham kabesan buka minantu saopat-opat hakam kain sungus minta 1000 perak kabesan ekmer wabuk sopodo gak bisa ngapain ini ketika abdi mereka anak besan bantuan atau hantu urusan saya minta mobil asal wajar udah berlebihan saya yang beli tahadus binting padahal mau dipikir boro-boro kebatur abdi wae boga awakna mikir kerja abdi ngalpoe ke masjid dapur imah masjid dapur masjid imah kasur tumpah eta minangka siklus tamahanan abdi mah duit ukur 5 juta 6 juta lain takabur lain sombong apalun santri majid tetangga kabeh oge urusanna ngampar abdi mah pabalakah nu kudu disirahan ka abdi teh boro-boro keluarga pituin sakapeungan deungeun-deungeun ge kudu dihuluan ku abdi urusan aya masalah jeung pemerintah saya dilibatkeun kudu beres Gus Lir rek nyalon kepala desa galon bupati malah bunyi pilkades wae omorek pilkada pilbuk pilwalkot pilpres pilek sarupaning anu aya pilpilan maras kamu teh kalima kabeh minta dukungan sababaraha partai datang begitu jadi buang teka deuleuh geus 5 tahun pilihan udah ngis lanangan tiap 5 tahun sekali tapi mah pedangnya akan sendiri habis dari wilayah bisa disebut intervensi karena rumah tangga batu urusan tasik mah aing mah digawe tanya pun daya bapak padan bim pak Kapolres pak Kajari remen jeung aing diskusi di imah di pasar kadang saya yang keluar sekecil apapun persoalan apalagi yang melibatkan masyarakat banyak ada konflik
abdi mah kabejaan we jeung kudu we milu menes omong geus urusan picerewedeun geus urusan picerewedeun geus ulang aing bulu ka ditu kan kunaon cari cing pasti gak ada bantu makanya bapak jangan takut miskin, jangan takut fakir. Yuk tinggali Islam geus kumaha ayeuna. Kaayaan negara ayeuna geus kumaha, bangsa ayeuna geus kumaha. Tingali kokotor maksiat dorakan ngondang laknat Allah geus merajalela di mana-mana. Dorakan naon eueuh di Ciamis. Jangan bapak jangan pura-pura tidak tahu atau jangan menutup mata. Cek saha di Ciamis eueuh maksiat. Dorakan naon sok eueuh di Ciamis. Dimiliki peredaran narkotika dengan segala jenisnya. Para pekerja puskesmas, terang puskesmas, pusat kesenangan emas-emas. Kerjanya karaoke, terang bapak karaoke, katok rok dibuka, oke. Itu kan masalah. Tinggal di Taman Rafflesia, di halaman Masjid Agung Kabupaten Ciamis, monumen kebanggaan masyarakat Kabupaten Ciamis, masjid tempat suci, di depannya ada Taman Rafflesia. Komo mun malam ahad, wah, mun dugem nepi ka subuh, lalaki awewe sapasang-pasang bari godeg teh. Eueut taloba teuing, lain pemanasan kehe dia 18 botol mah eta mah nantang modal. Timiki arbut arak putih, whisky, brandy, Manson, alkohol, drum, Jennifer, Bogeti, topi miring, cap singa buatan luar negeri, anggur merah, anggur putih, bir hitam, pelbe, kanifam, puto, magadon, sibiru, vodka, koplo, dona, reksotan, morfin, heroin, ganja, sabu-sabu, oplosan, ciu, ospit, pil, anjing, edan, loba teuing geus dilukuri ring, ramona teu mahi. Cek saha di Ciamis tidak ada korban narkotika di kalangan anak muda atau mungkin sebahagian aparat pelakunya, naudzubillah. Di Ciamis teh pasantren loba, ajengan loba, organisasi Islam na kuat. Mayoritas penduduk Ciamis beragama Islam, 98% masyarakat Ciamis beragama Islam, tapi lain jaminan bersih dari berbagai ancaman malapetaka mengundang laknat Allah. Naon mengundang laknat Allah, mengundang adab Allah. Dorakat jelema nu mana wae pasti ujungna ngadatangkeun bencana. Mata lamun angin puting ngamuk, gunung meletus, air laut naik buah ka darat, disebut tsunami apa naon wae ngaranna, gempa bumi, krisis ekonomi. Bapak Ibu sing yakin mustahil angin bergerak dengan kecepatan. Lamun teu digerakkeun kudu boga. Angin mustahil kudu merusak naon bae. Lamun lain perintah nu boga angin. Cai mustahil kudu naik komo menghabisi perkampungan. Lamun lain dititah kudu boga. Sama dengan gempa bumi, rek bergerak kumaha lini. Lamun lain Allah ngagerakeunana, la yanzurul adzabu illa bidzunub. Mustahil Allah kudu nurunkeun siksa di dunia kecuali akibat tangan-tangan kotor manusia. Urang terus babating malapetaka, pelacuran loba, peredaran minuman keras geus lain rahasia umum. Can main uang sugak, sogok, uang semar, semir, samor. Can selingkuh segala rupa. Tamah barudak nogan memeh boga salaki ngaranna onde-onde belum sampul aci kacang awewe betul nyenter ari kawin teu acang. Colenak belum sampul digunakan dicolok enak betul guru teu bapaan ditambah kasus itu kasus ini. Mejeuna jangan salahkan Tuhan Allah. Lamun terjadi di bumi malapetaka ini akibat perbuatan manusia termasuk kita semua. Kita jangan mencari kambing hitam.
tong neneangan mehidung nanaon ulah silih tuduhkeun salahna ngeningaku kasalahan diri tuluy istighfar minta ampun minta tobat. Da kudu nama di Indonesia mah aya tobat nasional. Bener. Kudu nama menteri agama yang terkait sesuai dengan jobnya kepala negara menginstruksikan dari Sabang sampai Merauke wabil khusus kaum muslimin dan pemeluk agama di luar Islam wajib melakukan doa bersama dalam rangka menyelamatkan nasib bangsa Indonesia dan menyelamatkan negara kesatuan Republik Indonesia atau NKRI dari kehancuran. Ulah di mana negara hayang aman ari nu monang maksiat monang siksa kaeureun Allah muanjeun tindakan lamun manusia teu diperlukeun kudu ditindak. Zaharul fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas. Akibat perbuatan manusia Allah marah, Allah murka. Ketika Allah marah, kekuatan mana yang bisa nolak? So kalau nyieun angin eksan meureun juga kancana pakai sarung. Oh, bisa moal. Gempa bumi kunaon dieureunkeunana. Lamun dienak-nak tuluy eta nepi ka imah batu runtuh jelema akibat ketimbang runtuhan bangunan. Ya kan gampang ieu jadi kena siksa. Lamun longsor mata leungit nyawa jelema. Lamun gempa akibatna nepi ka aya jalma nu maot akibat reruntuhan imah. Atawa banjir aya nu kaera nepi ka leungit nyawana teu diragukeun deui lain cuma balai itu ada siksa dunia di Allah. Sabab Allah geus janji umat Nabi Muhammad moal maot alasan pedah gunung gitu. Gunung meletus moal maot umat Nabi Muhammad pedah gunung gitu moal. Banjir bandang moal leungit nyawa Nabi Muhammad kecuali hiji reku angin, reku banjir, reku gempa, reku naon wae lamun melayang nyawa boro-boro ribuan ratusan hiji nyawa jelema leungit akibat bencana eta mah satu teguran ti Allah taala. Loba teuing jelema nu ngarusak agama Allah jeung loba jelema anu nu kandongong ka Allah taala dan itu resiko. Jadi cing deui. Mata ulah aya bahasa. Kiai nyaritakeun ulah judi, ulah mabuk, ulah ngarentenkeun. Ngomong tukang renten. Oh urusanana kata orang renten. Duit nu uih beak nu uih mun rek rugi uih teu tukang lacur nu lacurna uih nu zina uih nu mayar uih nu kaluar duit uih da ngarugikeun maneh naon kiai dirugikeunana memang bener bah zina maneh nu ngaluarkeun duit judi maneh weureu mabok maneh. Tapi lamun Allah murka karena perbuatan maksiat maneh bencana tanpa padang dulu nu ibadah mutara ibadah milu ruksak mana nu pejit lain cuma sia-sia. Santri kiai ajengan pejabat-pejabat yang soleh ikut merasakan bencana apa tidak merugikan orang lain? Efekna nu matak marigi betul. Terus beri ngajak ngalaku mimbar apa ayeuna kurang lebih introspeksi diri kurang lebih maca diri naon kekurangan diri moal aya nu apal hade gorengna diri iwal urang nu boga dulu disebut ngeluh disebut getol ibadah pan urang mah amal termasuk perbuatan kotor dahatek na tempat jujur sok bohong mah bibir jeung renta hate mah jujur punten lamun di dieu di antara mustami aya nu pernah melakukan zina umpama lain nuduh ieu mah umpama atawa aya ibu-ibu anu pernah nyeleweng di salakina umpama tapi salakina teu apalan nepi ka ayeuna
Sabab mainan di belakang layar. Akan oge main serong pamajikan teu apaleuh. Hansip beunang dibohongan. Aparatur negara beunang dibohongan. Tapi hate mah bakal mengaku. Saha jelema nu jinah nepi ka poho moal sancabut lagi ring pikun. Kajauh kalau dicabut akal hideung paling ge poho jinah mah poho poekna poho kana taunna. Bisa jadi eta tahun sabaraha teh jinah jeung si anak poe naon teh kasebut di poho teu pernah jinah mah moal 1000 kali kabeh sing nyebut moal ngan akan teu wani ngomong ka pamajikan rek bebeja ka pamajikan teu wani komo ka mitoha komo ka salakina euceuk ge sarua da aya euceuk boga rahasia nu teu wani terbuka ka salakina digenggam ku sorangan jeung nage kira-kira picilakaeun piliheun meureun keneh ka ngomong lepeh dina istighfar eta ampunan ekalu. Mudah-mudahan ngarangkungan mimbar dengan tema peringatan Isra Mi'raj Rasulullah SAW lebih menyadarkan orang masing-masing. Abdi ngajak perbanyak istighfar, perbanyak taubat, perbanyak baca Al-Quran, sing remen sumegruk jeung cerikan kesalahan orang. Sing remen sumegruk jeung cerikan kesalahan diri. Istighfaran diri jeung sing daek istighfaran kesalahan keluarga. Hidung bapa istighfaran, istighfar teh lain keur urang ngungkul sorangan. Istighfar jeung sing daek istighfar. Insyaallah berkah. Allahumma lautan hampura. Allahumma pemaaf. Sagoblok-goblokna jelema asal mau merubah nasib diri. Umar bin Khattab sahabat Nabi mantan preman, tadina kafir, pembunuh bayaran, broker Abu Jahal, kafir nalila, dosa ngarampus, jeung budakna wae nu lalaki namina Abdullah bin Umar, lebet Islamna heula keneh anakna daripada bapakna. Tapi ayeuna saha bapak ibu teu pernah nepi nama Sayyidina Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu nu Rasul dipasihan gelar Amirul Mukminin, rajanya orang-orang yang beriman. Sanes Kang Amir ieu Amirul Mukminin. Padahal mantan preman, pembunuh, kafir, lacur naratusan ribuan awewe nu dipencitna ge awewe aya 450 mah paeh pembunuhna tunggal hanya Umar bin Khattab. Memeh dibunuh dikudek-kudek ke cowetna pakai pelampiasan sahabat. Awewe nu geulis dipilihan turi dikudek-kudek cowetna cascus leuleus seueuh dapat bedog anjir goblok-goblokna jahat Umar sebelum mengenal Islam. Tapi ayeuna mah masyaallah makom lagi direnengkeun ti Rasul, makom Kanjeng Nabi ngageser sakedik makom Abu Bakar As-Siddiq, ngageser sakedik makom Sayyidina Umar bin Khattab, makom Sayyidina Utsman bin Ali di luar di Baqi. Tapi makom Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar digedengkeun Kanjeng Nabi. Selain sahabat Nabi dipilih jadi mitoha. Sebab putri Abu Bakar ditikah ku Rasul, putri Sayyidina Umar ditikah ku Rasul. Padahal mantan preman, kafir Nabi, kafir bin hesek itu dosa. Tapi di istighfar tobat, masya Allah, Nabi kaca dinaik pemimpin Islam sedunia. Komo bapak ibu urang Cimanala dina ayana ge dosa moal pirah urang ge saha nu jinah tuluy ngabunuh tubuh bejana jinahna ge moal ribuan akang mah paling ukur hiji-hijieun sakali ka tukang dagang cikopi gitu. Sakali karana nu anyar bae salakina sakali ka nu keur 3 bulan bari boga salaki eta sakali we bisa nonton lala joreok sakali we bisa jeung tukang dagang suku sakali we jeung ngawarung karedok hampura si kasih dira moal saha dosa
Insya Allah Allah malautan pemaaf. Kadang orang mau merubah nasib kan, mumpung orang jadi cabut nyawa ku Allah Ta'ala. Mari kita berkarya. Wa atbi'il hasanata sayyi'ata tamuha. Perbanyak amal soleh. Sedekah jariyah, sedekah jariyah, sedekah jariyah, sedekah jariyah. Satu harapan anak menutup kejelekan orang. Bisa jadi amal sedekah Bapak Ibu menghapus dosa yang sekian besar. Buktinya dina hadis aya awewe pelacur saminggu memeh paeh liwat isu-isu kaulangan biasana balik tas operasi dan memeh subuh ieu mah isu-isu coreng cantihan kaburangan aya anjing gede ngagogoler dina sisi sumur dina bab-baban sumurna jero da usum hawoko eta ku awewe tukang lacur kareret ditempokin anjing ini balik ka itu geus nepi ka imah mikir eta anjing kunaon pangna cicing datang-datang di dina bab-baban moal kitu anjing kaos balik deui eta ka imah ka sumur ditempo anjing teh aya keneh paeh henteu da mamekan panyuk teu aya untung awewe make sepatu becek mun ayeuna mah sepatu bot manu panjang sepatu hampir di kana ukun jeung make karemo ai karemo mah panjang serban mah monok karemo mah panjang kita lihat ku karemo da sumurna jero sepatu dibuka dipake nyiuk cai pinuh sasapatu dicoba diaburkeun kana sumur eta anjing lekuk anjing teh kun nyawe anjing teh lapar kahausan nyiuk deui 2 kali nyiuk sapatu lekuk pirak kabeh ku anjing tina anjing nangkal nepi kana pohon di depan oh bener anjing lapar nyiuk deui sasiuk diinumkeun kana sumut anjing lekuk siapa anjing lompat dajak tidak tahu terima kasih anjing ditempo we ku awewe pelacur anjing geus lompat jaga balik datang ka imah muliana geuring saminggu brek teu lacur deui teu zinah deui teu operasi malam deui paeh tapi karebutan malaikat penjaga surga jeung malaikat penjaga neraka cek penjaga surga ieu jelema berhak masuk surga sebab amal panuntunganana mere minum ka anjing tapi karena ikhlas sanajan nu dibere minum na anjing Allah nurunkeun hampurana layak ieu awewe dengan keadilan Allah masuk surga cek malaikat penjaga neraka teu bisa jadi pelacur nagerila monya bisa lunas ku balik minum anjing wae keukeuh malaikat turter dilaporkeun ayeuna sampai ka Allah Ta'ala diponis Allah awewe eta kami ngahampurang berkat kebaikanana naon kaalusanana ukur mere minum anjing komongan mere minum ka kiai urang teh terang kan ka dosa masuk molodos teh karasa sim kuring harapanana urang nyeun gerakan yuk ibu bapak milih surga milih neraka milih bahagia milih cilaka milih sangsara milih kaya raya milih susah milih bunga mun kitu kudu kompak kudu siap mari kita berkorban dan beramal siap 7 hari siap 24 siap 47 siap lainnya abdi kurang jariah spontanitas atas permintaan panitia regular sorban ulah ruas cicing kudu atoh nu hayang boga duit 1 juta keluarkeun 1/10 berarti 100.000 Allah janji di Al-Quran man jaa bil hasanati falahu asyru amsalihha 10 kali lipat teh ayeuna di dunia ulah ngitung akhirat di dunia keneh Allah ganti 10 kali lipat tiap hiji kebaikan asal ibu bapak yakin pasti Allah ganti Allah tidak pernah dusta dan tidak ada main-main itu janji Allah lamun bapak ibu hayang 10 juta keluarkan uang 1 juta
cari proyek mana nu keur butuh, masjid mana, pesantren mana, madrasah mana, anak yatim mana, fakir miskin yang mana, bedah rumah mana. Keluarkan ibu 10 juta, kalau ganti 100 juta. Isu-isu pengen bisa tadi, sabuyun bisa jagoan banget. Ini kesini. Nah, jual kaya jalan matamu, coba jauh orang yang tangan. Curi, pagi putar, mana mal angkat. Abi teh tos poekeun, abi teh bingung. Ya naon ceritanya. Abi teh keulit santan teu gadung satu. Sabaraha? 500.000. Boga beas teh lumawi henteu. Ulah teh nganya. Karunya tah dibere ku abi 500.000 yang bayar hutang, terima nyukeun abi 100.000. Ngomong nih wae hiji teh pagi ati ge sakti. Aduh kaleun kesampetan. Isi nama ku pagi teh nataku dalu mau sabi maos ka pagi tara di mana antarana geus adi terus poekeun ti bumi ge. Bade kumaha? Bade nambut we ieu mah bade nyamet pagi. Sabaraha geus? 300 ati. Boga duit teh nya. Eta teh aya. Boga beas teu gaduh. Kalau derek bener karunya kan bisi bae, bari abdi geus nyampe. Abi pangeuran neraka meh akang mah apa? 300.000 ku abdi dibikeun jang bayar hutangna, 100.000 sabeureut meuli beas. Jadi kaduaan teh 1 juta isu-isu. Canaon ini teh dari ngaji kabar bes. Dibejakeun panggung Allah sok ngaganti 10 kali lipat. Ieu mah nyaritakeun ayat da keur heueuh digantian teh 10 kali 10 juta aing cadutan teu bohong. Tah, kita gayakeun itu. Perlu dibilang paling ge turun ti panggung bilang saksian nya bohong. Allah makotan. Ari reuceul di dunia hayang loba ari korekna 70 turunan. Ayo. Ibu-ibu kau beri ketinggal. Aya nu ngogelang, aya nu nganggo ali, dalilipe, aya nu make anti, malah aya nu katempo pake kalung emas. Pilih ku ibu. Maning dipasihkeun ka panitia rajaban. Allah ganti 10 kali lipat. Belum pahala, ieu mah duit we ngumpul. Apa perhiasan ibu mending dijual ku salaki ibu pake nyandung kawin deui. Pilih mana? Mending disedekahkeun ka panitia rajaban apa mending dijual ku salaki pake nyandung ka sitil nu ngora? Mending dipake nyandung. Gelo. Mending disodaqah. Ibu-ibu nu make perhiasan anti kebuka, surat gampang menyusul. Bapak-bapak kata boga perhiasan bapak. Kodok saayana, tong diirikan saudaraku. Lain jam ditambali kayu, lain jam bayar mubalik dari. Aku mah tadi bayar ke kajen, rito, sok disirek ngetes iras mutamali. Bisi nyangka abdi ceramah demi uang, dinyangka abdi ceramah demi duit. Saya ceramah lain mencari sesuatu lain, urusan iras urusan duit dia malu. Namun aing balik remah karena panitia teu goblok daerah kitu mah. Urusan apa? Urusan iras mah urusan anu ieu bener sok. Saya mah teu salah. Pikir bener. Bapak-bapak nu teu nyana kartos dari gelar sorban. Ngahawe bos kaleukeun. Nyelang heula. 20.000 nyelang heula. Besok digantiannya. Wayah nyelang heula. Aya 50 kaji sok nyelang heula isuk digantian. Kitu kudu. Siap? Nah, jadi ngerti kan? Siap? Allah membuka ampunan jam Bapak Ibu, menyiapkan penggantinya di Allah Ta'ala. Pasti Allah ganti. Namun tak Allah bohong dan mustahil Allah berdusta. Siap? Siap. Ayo ke panitia buatkan tong cicing. Mana panitia? Sorban edarkeun. Wadah. Tak itu komporongkeun.
ulah nyalira, ulah duaan si loba. Aya nu bagian ke ibu-ibu, aya nu bagian ke dieu, bagian ke tengah jalan sok dipapay. Akan ningali ku abdi aya nu dagang jas jus segala patutah. Sok marereknya da akan ge mangobati tidak aya rajaban. Sarua akan ge nguntungkeun. Saha meulina ayo acara kieu mah. Ayo sambil sorban beredar kurang membaca